Geblok mah gitu. Nah, hartos ya. Lancar, urang teh jelema sombong. Tapi urang aya urang mah iya Korea. Aku lagi hadis. Baik paling baur tahajud henteu duha tara ka kolot camplak. Wah, begitu digaweun. Maki batur. Nya. Malahan Allah nyoret percuma tahajud, percuma zakat, percuma sedekah, percuma duha lamun inung nyungkelit hatena nyeri kuting lapur jadi anak. Maka tahajud ukur kamuflase miningan kalakuan kagoreng takutan serangan tu tahajudna. Aduh, kakara ngartieun. Ngartieun hooh. Ah ieu mah keur umat Nabi anu kedua tahajud. Kitu mah yang surga mah sing alus ka kolot. Sabab Allah ngajamin al jannatu tahla tahta alal abda. Surga teh dibikeun dina di bawah telapak kaki ibu dina hati inung mangandung bapa ngayoga gerasok sawang bu ibu sawang bu bapa tileutik urang ngajengkelkeun geus budak urang ngagimreungkeun tapi inung tongko kanyaahna teu pernah bosana. Anger we satungtung nyawa ayana geuri. Lain ahna rek ngabubrag. Nah, silaan ieu teu naon. Alus awit milu pangaosan. Gerasok sawah. Aduh ngaran inung, raoskeun ku ibunya, raoskeun da gurudak ieu moal karasaeun moal, raoskeun ku ibu. Dileutik ngajengkelkeun. Dibubudak ngeselkeun. Tapi inung teu pernah boseuneun, anger katempona ahna. Bener. Nalika anakna gering, inung teu waleh nyaring. Nya. Nalika anakna rungsing, inung sakabeung sok langlang lingling. Nalika anakna susah, inung sok milu payah. Nalika anakna bingung, tempo inung sakabeung sok linglung. Melaan sahari inung, melaan anak. Kanya ah inung ka anak, mau pernah ayah beah. Sanajan eukeur sakarat, nu ditanya lain harta, lain gedong, lain sawah, lain mobil. Tapi jujur pelebah deuk sakarat, nu ditanya kamarana anak. Nya itu. Aya nu geus maot. Wayahna mobil urang simpen heulanya aing teu modal Jujur, ciri najer merek maot sok hayang kumpul jeung keluarga kamana lanceuk maneh, kamana adi maneh mah hayang tepung berarti nu ditanya anak. Ieu nyawa geus nu ieu ka anak masih kena nyantel, tapi anak kadang-kadang ku gede milih, ku loba duit, ku gedong sigrong, ku mobil mewah, ku sawah lega. Sakapeung mopohokeun jasa kana jadi inung bapa. Bener ya? Neng udah mah ngarti teu nyaho. Iwati inung geus ngarasakeun. Nalika anak deuk tuang, inung langsung mejengkang. Bener teu teh? Budak ngukur mah yang bae. Inung langsung mejengkang. Bari dirina teh teh keur kaayaan keur teu damah. Tapi nu penting anakna senang. Inung, mah tak deuk sama nu dihargaan mah mulai inung urang. Tapi halo kuring, dewa tengah harga Pak Jokowi, wah bukan ente. Kumalah Pak Jokowi, Jokowi kan dia, aduh kayak baik, itu haya. Panehna, kudu kalau gawa. Nah, abang rakyat, rakyat berkedaulatan segala galana. Jokowi jadi karena rakyat, bener. Gue jadi lo ngembangin, nengkuman ke orang, mana yang nengkudu ke orang, lain orang kudu kadi, itu mau dianggap. Tuh, Pak, kudu gitu. Tapi uji nilai anu kudu leuwih kurang leuwih berharga. Keun bae teu boga gedong, teu boga mobil, keun bae teu boga sawah, keun bae teu boga pangkat, keun bae teu boga jabatan. Nah, pangkat jeung jabatan kadang-kadang nganistakeun ka satiap jelema, tapi ta doa inung sakecrak cimota inung urang kana pipi ngadoakeun kana jadi anak masih runtut raung sayuneun ka cai jadi saleuwi. Jujur babari ku Allah dijabahna. Matak gerak eureun, urang muntang saraya ka kuburan. Gerak eureun menta-menta ka si itu ka si eta, porehkeun deket bae saha inung bapa. Nya ulah jarah pek bae deuk jarah mah lain deuk menta deuk nepungan hayang nyaho sejarah pan ngaranna ge jarah deuk apal kana sejarah. Tah hakikatna nu kudu ditengger tah inung ta bapa kuring ge asli tadi rek jumahan teh da pundiang teh keur teu aya ieu tepungan heula ku abdi sing mah
rek kalbak cime ka Ismail nganaon kawin deui corok mane irahan gua nanti kahayang ngebokong mbak. Dalam tatangan mau ngomong gitu mau tadi balai dong kan direret kawin dong mane rek irahan sambar ke suntangan cinta rek kalbak ke nepungan dulur cina mane rek ceramah lo cinta ah radong anak dengan hiji atau cina mana kecandahar sing gawat dahar lapanungan dia nya karek ya lo pak abe itu amin ya robbal alamin kurang karek datang atuh buku kes amin penting dahar hasil ngocek ya doain dulu ampun gusti tangguh dus nari bukan dus das dus dus segala entong entong. Da Ismail mah gua buka duar ge pan teu teu cihaur ka ditu. Cihaur. Basa abdi pengajian di anjeunna wah Pak tua ngeun puyung hidung. Oh sugan we ayeuna. Da rumah sa. Oh da pun dia mah teu disaeun meuyeum cau. Tapi unggal penting ka kuring nyanyanak cau da Allah mah maha adil nya kana teu bisa mungkin sok aya we. Pun biang teu disaeun meuyeum cau dina dus teh cau. Pun diam terisaun, pak boyem ketan kita nggak tahu bogaun sawah, udah ngetan terbisa, gigirin cawut teh ayah ketan, nggak usah. Kumpulita, oh kumpulita, pun diam, mah ibu terbisa nian ranginan, nggak usah ku, gigirin boyem teh sok ayah we ranginan, terbisa nian wajib ibu pun diam tuh, terbisa nian wajib mata abdi hobo nikah teh datu bisa walau olah atuh. Tapi dia harus besok ayah wajib si umri itu. Ento, mau kencing mau petan wajah. Iya mah itu sekadar mengingatan. Di si poho biasa katanya gitu. Gak ada simpul teh rasa nafsu pikir. Ayo bogoh bijil nggak tina naon tina rasa nya tina rasanya bener bogoh bijil tina rasa tina rasa ngaran nafsu kadang-kadang ngaran pra ngaran nafsu teh dibarengan ku rasa jujur deuk awewe sahabat ge nafsu lah yang boga nafsu da aya nu geus dipikir artinya dihalalkeun dihalalkeun sanes nikah deuk awewe itu leuwih geulis batan urang deuk awewe itu jiga menor leuwih ti urang ke rasa nafsu pikir kudu tumplek kana jadi pamajikan ayeuna lantaran geus sah jeung dihalalkeun bener asli mata kadirin kaum muslimin harta banda lain sagala-gala gedong sikrong lain sagala-gala mobil mewah lain sagala-gala kuring pernah nyarita ya nomboga mobil Fortuner nomboga mobil Xenia Avanza lah tekudu bangga diri ngadak-ngadak tewawu jeng rakyat letik naon sabab nak perlu sadar kendaraan urang mah lain eta kendaraan urang panuntungan iwal di pasaran digotong poho patah ya memiskin kadinya anu sangsara kadinya sugan mobil Fortuner gubung ke itu kekuburan wah bisa ibu tong bangga diri ku acuk anu iya acuk iya acuk mundi ange iya tong bangga untuk ngabibir tak batur, pekan mulit di Bandung, batur tenanya kita siapa baru? Nanaonan, gigit warna naon. Karunya anu miskin. Naon sababna baju ieu nalika urang geus eueuh di alam dunya dipurangkeun dituna diteunteun teuing dibagi-bagi ku saha tapi jujur urang bakal diboehan ku warna bodas 7 lapis ta eta anu sarua neang anu sarua we urang urang buka gedong anu sigrong tong bangga diri ngarasa asa kapuji beak 100 juta bibijak ka batur 150 naon untung naon rugi na mah geuning ngabejakeun modal keukeuh abah pang balikan urang lain gedong nu eta pang balikan urang mah tuh nyerang kedong kuburan ngaranna heeh matak nu beunghar sok sing leukeun daek nya ah kana miskin nu miskin atuh isuk-isuk teh mawa-mawa korek kaburuan nu beunghar ieu parala ku abdi rek dipangorengkeun mah busrek yakin nu beunghar teh man tong lamun teuing tah kopi tah rokok nu beunghar jadi bageur lantaran nu miskin ge bageur ayo urang mah pan bororaah bageur ka nu beunghar kadang-kadang nu beunghar teh diomongkeun tong deket jeung si eta meunang nyegi cing dari emak apal gitu nya gitu nah ih di pipir kamar emak nu sesegrok teh moal teh si eta cing teh leungit duit emak alhamdulillah cenah leungit 10.000 mah nya cegik butuh 10
nuding ngarana kotor hate disebutna untung moal rugi geus pasti kuno beunghar dijauhan ku Allah dicatat dosa tetap sumber kahirupan tah hate rasa rasa mah panayana hate aya pikir ayana otak aya nafsu mah nyeta bolak balik kadang-kadang mangaruhan otak kadang-kadang mangaruhan rasa mangaruhan hate. Nunggu rumah tangga bakal keganggu, bakal sabab berasa bakal diganggu tuluy ku ngaran nafsu. Pamajikan baeur saeutik paduli aing nyangana batur tah. Tapi kurasakeun bae baeur sapoe mah teu moal sataun. Atuh eudeuk sataun sabodo aing teu capeun sok we. Jadi barat kuring diomongkan batur, kuring enjoy, cuek, acuh. Lamun aya batur nyalahkan kuring, pertanyaanana namanehna geus bisa bener. Iya pak. Ya masa apa sahare nur nyalahkan kuring? Salah ustad, kok pertanyaanana naha bapak geus bisa bener? Cing atuh bener teh tembongkeun ka kuring supaya kuring budak ora nuturkeun bener. Ari kitu mah nyalahkeun ka batur sorana leuwih ngaco. Palebah mana ngacona bisa nyalahkeun batur geus ngaragrag diri teh nembongkeun pribadi urang geus ngaco hirup bener. Hiji. Unggeut-unggeut kan urang paujo. Da bener pisan. Oh iya mah ngaji mah teu kudu luhur-luhur dina kitu we enteng. Lamun urang mah batur ngahina urang keukeun bae. Nah, gabungan orang maca alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji kagungan Allah. Lamun sadaya puji kagungan Allah berarti tanpa terkecuali anu Allah kabeh aya urang pujieun lain urang mah hina, batur mah hina. Keukeun bae gabungan urang, nah mah kejebongan pan geus ngomong alhamdulillah. Mata Quran kudu akur jeung hirup teh kitu. Aing diomongkeun alhamdulillah batur ngaledek gagabah. Kitu. Rasa kunaon sabab ibu lamun disebut goreng kubatur sok kasigeung hiji panyakitna bonga diri ngarasa geulis. Leuk tikus dipake, bedak geus dipake, sido ongko, cul turun ti buruan. Yai sabungeut. Kumaha sih itu gagabah aing teh mahal itu. Nah, mun geus kasigeung bonga diri ngarasa geulis. Ustad. Baik teh disebut ustad kasigeung bonga diri ngarasa jadi ustad. Ari ngaran-ngaran bonga diri ngarasa berarti rarasaan. Ari ngaran-ngaran rarasaan panyakitnya. Anu tadi berarti cek pikirna aing leuwih hebat batan batur, aing leuwih alus batan batur. Padahal hakikat ngaran hirup cek rasa urang mah kosong molongkong eueuh nanaona. Kuring bisa kieu kaladang diajar lain. Teu saeutik geuning nu diajar teu bisa-bisa. Naonna tuh titipan ti Gusti Allah, mata kuring sarupa kieu teh lain kudu jumawa, lain kudu sombong, lain kudu aing asapan bisana, justru kudu leuwih tawadu DPDP anak asor bisi dicabut kabarokahan ilmu saha kuring. Ayeuna dianggap teh Pa Ustaz ceramah di kupingkeun kaharti ilmuna, da lain nu kuring nu Gusti Allah sok leungit barokah ilmu saha kuring. Ah, jelema bade gong. Burao, mana buktina? Eta payu ka ABBG. Teu. Nya. Jadi tanya lah tadi, maka bisa dicaci batur, dihina batur, dipitnah batur, genbaik. Nah makanya genbaik, depan bongan orang nyarita ke Allah, alhamdulillah. Nuka dua, komo pak. Kalimat nu paling berat di alam akhirat iwal dihiji. La ilaha illallah. Ibu baik itu dianggap tara pengawasan, baik. Baik. Cepat tur ke mana cara pengawasan? Ah, kitu urang mah ari dae, ari teu dae sok cicing we di mah. Tah eta leuwih alus jawabanna. Daripada ieu, mana cara pengawasan? Gagabah nu nabung hareupeun teh aing. Tah eta mah beda, butuh pengakuan. Padahal pengawasan jeung teu na memang geus eta nu nyatetkeun. Nya, Bu. Cicing ge urang diajar ilmu nu ngeunah meureun. Naon sababna nya? Bae urang tara dianggap maca Quran bae. Bae. Mana mah tara maca Qur'annya? Urang mah aya keur daek kosong, keur tara mah urang mah beroraah. Leuwih ikhlas teh jawaban daripada kieu. Mana tara maca Qur'annya? Gagabah mun di masjid tiap subuh teh tah. Nepi ka serak kieu teh naon? Beak Qur'an ku aing. Butuh pengakuan. Leungit pahala Allah, bongan hayang diaku ku manusa. Bener. Bae urang dianggap tara tahajud bae. Bae. Mana mah tara tahajudnya? Urang mah katolot teuing penting-penting ka kutubu ari daek we osok teh aing teu mah urang mah tara. Leuwih ikhlas eta jawaban. Mana tara tahajud? Bareng suku teh naon tara tahajud? Eta mah butuh pengakuan. Cing orang lain bareng suku-suku teuing jeung awak-awakna bareng.
atuh geus tahajud meureun dahar. Iya, Pak, nu ngaran ikhlas teh eta. Nu ngaran ikhlas teh baik, Nabi teh dianggap haji baik. Baik, aduh gelar teh Nabi Haji Muhammad ari urang dahar supaya diberi gelar bae eta. Berarti keikhlasan urang jujur rada minim, rada leutik. Kamana, Bang? Masjid atuh. Tah, kusah kitu teh teh. Ka masjid teh geus eueuna naonna. Kamana, Bang? Masjid atuh. Tah, kusah kitu. Artinya geus ngaku pengakuan diri bahwa urang ahli masjid. Kamana, Bang? Ah, kahareup we. Leuwih ikhlas teh. Kamana, Pak Ustaz? Ceramah. Tah, riya. Kamana, Ustaz? Ah, deuk menta dahar we. Leuwih hade eta. Jadi tina jawaban geus nembokeun mencerdikeun di mana rasa aya. Ibaratki ye, salaki ditanya, "Mang saha eta?" "Pun bojo." "Aya bangay." "Mang saha eta?" "Pun bojo." "Aya naon kabedana?" "Mang saha eta?" "Pun bojo." Tarik pede boga pamajikan. "Mang saha eta?" "Pun bojo." "Mang saha eta?" "Juru kawin." Nah, haji alus sora kadua minum nabe pede buat juru kawin teh dah ketempo panggung nak coba lu tembang tembang saya tak juru kawin. Nah, tu pede lantaran tenembongkan sifat pribadi asli. Iya ibu, coba lah mau nembongkan sifat pribadi asli rasana ayah nafsu naboga pikir nak dipakai kapatur tesomia. Darende alus budi hade rasa batur bingung urang milu batur susah urang ngiri batur teungeunah urang milu ngagagairah itulah nungaran rasa nafsu pikir mun dihijikeun jeung saha eta salaki ka pamajikan pamajikan ka salaki ketika aya pamajikan wani ngawiwirang salaki berarti karek butuh rasa teu butuh rumasa rasa pikir. Kenal ngegoreng salaki sare jeung urang keneh, dahar jeung urang keneh, sagala rupa jeung urang keneh, mandi jeung urang keneh, kuleng jeung urang keneh, turu di beja-beja ceuk budak ayeuna POBO di poyok tapi di lebo. Bener ya? Omean ku masing-masing. Namun rumah tangga entong gampang dedengan omong batur. Teu sangka mana urang genduda heukeun bae. Da ka ustana moal payu. Jeung Pak nalika Bapak menangkan pamajikan goreng untung gede demi Allah untung gede da goreng mah teu nyangka nu geuri bae nu goreng untung gede teu menangkan nu goreng naha hiji aman hate mah ka mana kawo lemah bae nya teu jeung Bapak kumaha lamun mamah beget leuju da goreng geus sidik mah payuna untung beunang urang tapi bayangkan menangkan nu geuri waduh Ariwang, Koncewang, Lewang, Keung di paling batur. Kunaon sebenarnya bongan ayah kalebihan gelis. Jika nama barudak istri teh kitu mandang guring. Wah, semua akan kasep juga ustadana. Nah, Hariwang di paling mantan. Batang negara orangnya para juta. Ya, wadai judul pamungkas mahuran doa genwe. Ya, nah, maksudnya. Dulur, terus beri. Rumah tangga nanti neter-neter mulai jantung ulah kabalikan nuka dua kali, katilu kali, opat kali kue iya langit bumi ini menyaksian dicatat ku segala rupa malaikat mudah-mudahan kun faya kun Ismail miwah neng teh ani miwah teh ani moga-moga rumah tangga teh saklah sakalian ulah pernah buka pemadegan sakalian kurang sekalian dunia, kurang sekalian akhirat, kurang sekalian lahir, kurang sekalian batin. Anu pamungkas pisan, toong ku bapa dina sholat, itu teh ilmu. Dina sholat terakhir, assalamualaikum kakak tuhu, assalamualaikum kakak ica. Filosofi kahirupan ilmuna, nuka tuhu doakan ku hade, anu kenca ke doakan ku hade. Katuhu teh pan filosofi kealusan, kencak filosofi ke gorengan dina assalamualaikum kakatuhu mau alus doakan alus assalamualaikum ke kencak dek ngegoreng patut sekalipun ke urang wayah nak kudu ngedoakan alus sanggup? Saya tak khusus sholat begitu ayo urang mau aja pak sabarah hanya eh bahasa pak ade hajat ngerek ke urang mapuluh oh atuh urang di kudu ngerek gelawi hat hiji jadi mapuluh hiji katuhu tete katuhu ke alusan. Nah, rival bahanu goreng merek 7.500 pan urang jujur teu hayang naikkeun dicopot deui 2.500 tamnya bikeun marebu
Jadi orang kanu alus, kanu agen alus, kanu goreng mah sakapeun sok nembokeun diri aing ge leuwih goreng. Padahal dina salat assalamualaikum ka katuhu, assalamualaikum ka kencang. Dina harti assalamualaikum ka katuhu, doakeun jelema nu alus ka urang. Assalamualaikum ka kencang ge, doakeun jelema nu goreng ka urang. Sanggup saklak ka tara ka tembong khusus salat teh sarupa kitu. Da hayang khusus mah banget, tapi kan urang katekan. Bari porom geuning salat. Allah. Budak tikus suruh di tengah Cina. Cina memang bernawar. Sholat cuman tadi kata bocah itu budak tikus suruh di nawar lumat. Itu udah husuk lain husuk. Loh. Dan husuk mah etan gitu. Ya kuring mau ngerangkan di dia ada bang sholat di kewen. Dina bang rajaban. Bang sholat punya. Kata gila mau diulung. Ayo itu diulungnya. Bayangnya lapur. Tengah bang sholat. Ini takbir, ruku, sujud, diri, dan ngadoa. Lemun dihartikan khusus terkala ayat dina 24 jam. Subuh nepi ka lohor, nanti-nanti waktu. Subuh membebari, lohor bebari, asar bebari, maghrib bebari, isya bebari. Tah nu hese mangeusian salat dina lorongkang. Eban kira, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Tah di dieu na nu hese asli. Kadang-kadang dina salat subuh ni, ya Allah babarin abdi kasayan balik salat subuh. Nah, ya, pupus gelas babeukeun ka jalan atau ongkoh minta kaalusan tapi batur ngadon ti cukat atuh kontrol ku RW. Nah, hanya Allah teh ari minta kahadian tapi ngadon aya nu ngontrol. Babeuk bengok maneh mah salah. Karal juga. Pareus Pak. Asli. Ya Allah, ada itu paparin mah rezeki, lain rezeki teh duit wae. Dibere cager ku ieu rezeki, kuring nuang eta dieu sangu koneng dikorehkeun teh parebut jeung Pak Ade tapi leuwih hayang kampung karesep. Dah, lah asup kana patuangan sugan aya nu karasa di depan mah henteu ta eta rezeki teh nu kitu. Teu naon duit loba itu mun sangu teh asup kana beuteung. Duit naker, meuli daging hayam, kolesterol naik. Duit loba belikan karena kadaharan darah tinggi jadi eueuh rezekian bener mata nukur di pentak ku urang mah lain duit mah tapi manfaat kabarokahan tina rezeki mah keur naon duit loba tapi teu barokah leuwih hade leutik tapi mirilik anu barokah leres ibu termasuk ibu-ibu nuntut ka salaki wayahna tong menta gede keur naon gede leuwih hade sacungkona sapangabutuhna ba yeuh pangabutuh sapoe aya teh nganti 30.000 tong leuwih di sakitu mah sian teh 30 meunaheun teh salaki teh ieu mah bare 50 pahingan naon bari catetan ge eueuh atuh mah jeung urang mudik ka pejabat koruptor ternyata imah urang ge loba barongkahot salingkuh duit di pamaji teh salaki bener digana da rumah saeun kalau masak sakit tuh sajam mudah-mudahan punya ayah peti ke orang ke tong nuding batur tong nuding batur salah tong nuding batur ke bener tong nuding batur ke cerit sebenernya masih pat orang di sana kadang-kadang orang teh ayah rasa kadang-kadang mau rumah sak kadang-kadang orang juga asa jeung rumah sak heuh mangka teuan ku nafsu hayang ria heuh jadi lain batu jadi loba salah teh pribadi urang lamun jelema boga rasa nafsu jeung pikir jujur bakal poho nempo ka goreng patutan batur bakal hoream nyaritakeun kasalahan batur naha diri urang ge pabalatak teh ka goreng patutan bener. Mudah-mudahan ya ceramah teh ka kuping, mudah-mudahan ceramah teh asup kana hape sehingga luar na pangajian nempo salah batur teh. Jug balem. Sehingga nempo kedulna batur teh. Jug balem. Mudah-mudahan sinarurah teh kana hate masing-masing. Heuh aya pangajian mineng nempo kasalahan jujur omong-omong mah ngariung di jero masjid geureun nyaritakeun. Ah, hampura teh nurak-nurak. Pamayar-mayar tamu. Sakitu nu rapi atur, mudah-mudahan Kundulur Ismail mewah pehani dipaparin ku Allah Rabbul Alamin sakinah mawaddah jeung warahmah sing luntur raut sauyunan kacai jadi salewi kadarat jadi salongga malah mandang barokallahu lak wa baraka alaika wa jamaah bayna kumul kifair amin ya rabbal alamin walhamdulillahirabbil alamin usikum bin nafsi bitaqwallah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, my God.
Ditampi ya. Pak Payuna.